Penjabat Gubernur Jawa Barat B. Mahmudin netelakeun pihakna bakal ngangkatkeun prak-prakan groundbreaking PLTS Legok Nangka sameme pamarentah Joko Widodo Ma'ruf Amin pungkas. Tapi kayana instruksi gubernur ngeunaan TPS Sarimukti tacan dikokolakeun kalawan maksimal. Nalika diwawancara satu tas rapat paripurna DPRD Jawa Barat Poe Rebo 14 Agustus 2024, PJ Gubernur Jawa Barat B. Mahmudin netelakeun pihakna bebarengan jeung pamarentah puseur satekah pola ngarojong groundbreaking pamangunan TPS Legok Nangka dilakonan samemeh pamarentahan Joko Widodo Ma'ruf Amin pungkas dina bulan Agustus atawa September 2024. Sokomo ayeuna konstruksi sarta administrasi pamangunan TPS Legok Nangka geus pungkas. Ini Pak itu kan proses berjalan, ini akan dicoba tanggal Bapak Presiden turun berikut. Nah waktunya apakah mungkin akan susah atau belum. Tapi sebelum Sejuruning itu, Patali jeung tacan maksimal larapna instruksi Gubernur Jawa Barat ngeunaan TPA Sarimukti, bei ngebrehkeun pihakna bakal saganjangna padung dengan jeung kota tur kabupaten, Katut Walhi Patali jeung koordinasi jeung masyarakat dumeh komitmen ngurangan runtah henteu cukup. Bei miharep masyarakat mimiti misahkeun runtah organik dina hambalan rumah tangga. Budi Hartati, Bandung TV.